Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daramang sadayana. Aduh, bingah pisan ye tepang sareng wakepo dina acara maneh, acara numaranti saban wayah kiwari. Dina acara sumuhun dongeng kiwari garapan wakepo kiwari kalayan midangkeun carios anu judulna nyaeta Si Rawing Kiwari. Nyape Dharma Marlan Nyape sedengkeun Dharma harita ceurik ngarangkulan awak bapana. Bapak tekuat kade miape Marlan Allah Akbar la ilaha illallah. Wikarta antuk nangalepaskeun nyawa dina rangkulan Marlan nu jadi muridna. Kang Wikarta, kejam, telenges anjeun bewok, Kang Wikarta. Marlan pika cerik sumegruk kanyanyerian. Geus poho di kalalakianan geus pugu Dharma mah harita ngarangkulan awak bapana nu mandi getih pika batireun. Waktu panon poe meletek di belah wetan dituturkeun ku wanci handet moyan. Dharma milu ngariung bari ningali layon bapana nu geus dirurup ku samping kebat. Malah Ki Arminta salaku pupuh pilemburan teu wudu sarua ngecelakeun Cimata. Sabab Wikarta geus ajal salaku jalma anu geus bela pati ka pilemburan. Waktu panon poe meletek di belah wetan dituturkeun ku wanci handet moyan. Dharma milu ngariung bari ningali layon bapana nu geus dirurup ku samping kebat. Malah Ki Arminta salaku pupuh pilemburan teu wudu sarua ngecelakeun Cimata. Sabab Wikarta geus ajal salaku jalma anu geus bela pati ka pilemburan. Dina mangsana layon dikuburkeun Ki Arminta negerakeun eusi hatena ka sakur anu nganteurkeun. Sabab geus leungiteun hiji lalaki anu leber ku kawani tur narohkeun jiwana demi ngabela lemburna. Ki Bulur sakabeh, urang bener-bener ngarasa kaleungitan ku saderek Wikarta. Anu tetela geus pugur lantaran ngabela lembur. Sanajan nya lembur urang jadi korban karaman, tapi urang kudu ngarasa reueus jeung bagja. Sabab saderek Wikarta hiji lalaki anu tuhu kana janji. Geusan bela pati ka urang sarerea. Malah ayeuna ningsih jelas diculik ku eta gorombolan. Anu watir jeung mata karunya manasibna Dharma, budak nu bener-bener ayeuna jadi pahatulalis. Wajar lamun dipikarunya ku urang. Ceki Arminta bari ngareret ka Dharma anu keur tungkul ngeluk budak teh bari deku di sisi kuburan bapana. Sakabeh pangeusi pilemburan teh anu teu ngarasa sedih jeung nalangsa ku nasib nu karandapan ku Wikarta jeung pamajikanana. Dharma budak teh pada ngupah ngape komo ari Marlan masasatna anu kapercaya atawa kaamanatan ku Wikarta anu jadi guruna. Sakitu ge untung Marlan mangan ukur tatu saeutik, sedengkeun Sobri mah terus ngaringkuk lantaran suku katuhu jeung leungeun kencan meh potong di sabet pakarang lawan. Gundukan taneuh beureum geus pada ninggalkeun, bari deung bae Cipanon Dharma sababaraha kali ngaliekan ka tukang. Sedih anu lain di kieuna,
sedengkeun jero dadana ngagedur hurung seuneu amarah nu ngandung geter kaceuceub jeung kageuleuh kanu ngaran si bewok. Marlan anu memang keamanatan ku guruna nyata wikarta harita terus marengan Dharma dina ngambah kahirupan ti poe ka poe. Marlan nu beunang disebutkeun murid pinilih wikarta harita milu ngatik Dharma ku ilmu silat anu kacangking ku dirina. Tetela budak teh calakan, gampang narima jeung ngarti kana non rupa nu diajarkeun ku Marlan. Teu matak aneh lamun Dharma sanajan nya budak keneh tapi pikeun nu sapantar jeung manehna mah ti eta lembur estu taya nu bisa mapakan kana ilmu bela dirina. Saperti kajadian dina poe harita waktu Dharma balik ngarit, nyata ngarit jukut di tengah jalan bet dipegat ku barudak nu sapantar jeung manehna nu jumlahna aya 3. Geus di mana maneh euy? Geus ngaret? Ha lucunya euy. Aya jelema rawing celina euy, edan euy. Ha, hebat euy. Celina rawing setan mah dicirian euy. Cek salah saurang budak anu tiluan teh jelas ngahina ka Dharma menyebutkeun si rawing. Bener euy. Padahal jeung rawing kitu mah celina meningkeun di rampung we sakalian we celiannya euy. Halus. Cek nu saurang ge sarua dimilu ngahina ka Dharma. Ai Dharma harita nyimpen tolombong nu dia si jukut panonna neuteup seukeut ka 3 budak nu sapantar jeung manehna. Angeunna karasa seueul, kaprihatinan dina hirupna ngajadikeun Dharma jadi gampang ambek. Hei, rawing. Kenaon ini kana kanyunyun? Tolombong butut, ulin jeung aing ngatanya. Dharma memang keheul ka bina-bina, terus harita ngecagkeun tolombong anu keur disuhuna. Hei rawing, oi, si rawing oi, lamun urang mambung ya nya, pocali rawing oi, najis aing mah. Tu kudu ngahina sia, naon pernah si lain tiluan make ngahina ka uing, neangan gara-gara itu naon. Cek Dharma harita teuneng ludeung sigana teh teu sieun di huruf ku tiluan, lamun nepikeun ka riributan harita. Ningali sikep Dharma pinuh kawani eta budak tiluan teh jadi beuki ambek. Nusa urang bari langsung nonjok kana cukang irung Dharma. Tapi Dharma memang geus dilatih ku Marlan ngeunaan ilmu bela diri, kalawan tapis miceun beungeutna kagigir, pigeulan leungeun anu nonjok ditewak bari rada dipulilitkeun, dibarengan ku pereutna nonjok kulu angeunkeunna pisan. Ngak cenah peyegeung nu miheulaan nonjok teh harita kalah ka meyegeung mundur ka tukang. Duaan di baturna jadi penasaran terus milu ngahurup ka Dharma, tapi duanana tetela teu mampu ngimbangan karikatan Dharma anu memang geus kalatih. Antukna duanana oge namrud terus lalumpatan lantaran geus teu kauntuk ngalawan Dharma. Di sapra kajadian harita, Dharma jadi nelah si rawing, anu pikeun Dharma mah beuki lila mah beuki biasa we teu asa kasinggung, malah Marlan oge jadi sok remen nyebut si rawing. Dharma sorangan jadi asa sugemah hatena, sabab eta landian teh bet asa deukeut kana pribadina anu memang rumasa celina nu sabeulah marawing. Loba kolot-kolotna anu aduan mah terus ngadaratangan ka Marlan anu maksudna mah maradukeun yen Dharma atawa si rawing termen pisan gelut riributan. Malah barudak anu sapantar di eta lembur geus taya anu bisa ngalawan ka si rawing anu tetela bisa ulin ilmu silat. Saperti waktu harita Marlan ngajakan ngobrol ka Dharma alias si rawing teh. Rawing, sabenerna mak mang teh geus mineng teuing kadatangan ku kolot-kolot anu barudakna kungsi ribut jeung rawing. Jadi beuki dieu teh bet asa beuki era. Alusna mah ulah lawanan rawing. Cek Marlan ngak mangkeun ka si rawing teh, sabab memang umurna beuki nambahan ngandu kating kumaha Marlan jadi hoream rek kulawargaan teh. Kanyaahna ditamplokeun ka si rawing sangkan jadi jalma anu bisa malespati jiwa bapana wikarta anu memang guruna. Si rawing neuteup ka Marlan anu salela ieu geus dianggap kaganti kolotna oge nu sakaligus oge guruna. Rawing kudu cicing wae lamun dihina ku budak nu sejen. Pang-pang nama lamun geus nyabit-nyabit ngeunaan emak jeung bapa, rawing masuk ambak mang. Cek si rawing negerakeun isi hatena. Memang teu ngabibisani mang oge. Nganu matak ayeuna diajakan ngobrol ku mang teh aya bahan picaritaeun ka rawing teh anu tumali jeung amanat bapa nyeta amanat bapa rawing baheula. Nah naon kitu mah salat teu bejakeun ka rawing kieu
Bapak hidup geus amanat ka Mang, sangkan ngajaga jeung ngapi ngajaring hidup. Malah siga nu geus terus rasa memeh kajadian Rajapati teh. Kungsi nyarita ka Mang. Pikeun ngasakeun pangarti leuwih hade cenah datangan we Mbah Wigena anu aya di Arga Binangun anu kawengku ku daerah Cianjur. Ku cara kitu tangtu bakal leuwih asak ilmu anu kacangking. Kitu di antara eta amanat Rawing, ceuk Marlan kakara harita nyarita. Si Rawing neuteup ka Marlan anu memang karasa kanyaah jeung pangjejeunna, dirina geus dianggap seolah-olah anak ku Marlan. Jadi maksud Mang teh urang kudu nempungan Mbah Wigena Mang. Nah tuh urang jugjug we tepungan Mang. Sabab terus terang karep dina teh moal oleh panasaran lamun uing can bisa malaspati ka si bewok jeung anak-anak buahna Mang. Paneuteub si Rawing sumuhurung lantaran kahudang di amarahna. Nu matak Mang teh boga pikiran hayang nyobaan nepungan Rawing. Sugan we masih keneh aya di kieuna sabab Mang moal kagok hayang ngajadikeun Rawing. Jadi hiji jago anu bener-bener mampu numpes segala rupa kejahatan. Sabab ku ancurna kulawarga urang lantaran pokana jalma-jalma nu jahat. Bener Mang. Lamun uing geus jadi jago, jalma-jalma nu jahat teh moal diantepkeun Mang ku uing mah. Sabab lamun diantepkeun nya bakal tetep jadi gangguan pikeun rahayat leutik anu teu bisa nanaon Mang. Jiwa satria si Rawing teh telah geus ngawujud. Hiji kabagjaan jeung jadi reueus pikeun Marlan dina waktu harita. Atuh puguh we si Rawing teh da ari perupa mah memang kasep geus bisa kasawang ku Marlan oge. Upama dina waktuna si Rawing tumuwuh jadi jajaka anu manjing dewasa tangtu mibanda rupa nu kasep. Ngan hanjakalna teh eta meureunan ceulikna sabeulah Rawing. Mang panuju Rawing. Sabab hidup sanajan nyata can dewasa tapi geus mibanda jiwa satria. Sikep lalaki sajati memang kudu kitu. Ngan pikeun ngawujudkeun eta cita-cita tangtu we teu cukup ngan ukurku kahayang bungkul, tapi kudu dibarengan jeung kadaekna. Jadi kumaha ayeuna maksud Mang Marlan? Cingan uing bere nyaho Mang? Si Rawing harita minta katerangan nu jelas pikeun dirina nantukeun sikep. Nu matak maksud Mang teh kieu Rawing. Sabab di dieu mah bet jadi kalah kalau bapi omongeun lantaran loba kolot-kolot anu aduan nu sok padahal mah anakna nu salah. Tetapi nyalahkeun teh ka urang. Sedengkeun urang jalma malarat Rawing. Jadi asa teu ngeunah lamun kudu paloba-loba carita. Tah ku ayeuna kitu, maksud Mang marek ngajak Rawing ulin ka Arga Binangun. Kumaha kira-kirana daek? Ih, ari uing mah nya daek pisan Mang. Sabab uing mah hayang. Uing mah pokona mah can puas hate, can genahnya hate. Lamun uing can bisa numpes anu ngaran si bewok jeung anak buahna anu ngadeus ngalantarankeun hirup uing jeung Mang Marlan jeung bapa uing jeung ma uing jadi kieu. Kira-kira nalempang Rawing. Sabab pikeun nuju ka Arga Binangun teh memang jauh jeung tempatna kawirang deukeut ka Pileuweungan. Si Rawing katingali paromanana hegar marahmai malah terus seuri ka Marlan bari terus nyarita deui. Sanggup Mang lah. Pancek Mang oge lamun aya kahayang kudu aya kadaek. Di mana aya kadaek tangtu kudu sadia tanaga jeung pikiran. Ulangan ukur ngarancang kahayang wungkul. Si Rawing bet kawas kolot nyaritana teh. Satia pepeling anu sok diamanatkeun ku Marlan teh telah kacatet jeung jadi patolan pik atau patokan pikeun si Rawing dina hidupna. Teu matak aneh lamun Marlan boga sawangan yen isuk pageto si Rawing bakal tumuwuh jadi jago anu dibarengan ku kaluhuran budina. Asal ulah salah anu ngaping jeung ngatikna. Ya syukur we atuh lamun kitu mah. Sabab Mang mata can lugi nanya hate jeung moal waleh panasaran lamun teh mah can bisa malespati balitungan jeung jadug karaman macan liar.
nyatan si bewok teh kitu tarawih. Sarua we senajan wing kitu pisan mah leuwih hade aja ti ayeuna lamun sirawing teu bisa malas pati. Nya tuh kumaha lamun isukan subuh urang nyobaan miang. Neangan laratan ngeunaan Mbah Wigena guru Bapa Hidep. Sabab ku cara kitu urang bakal narima langsung pangabisa guru pupuh mangrupa sumber pancerna ilmu urang. Berenang bakal leuwih asak ajen pangarti nu kacamking ku urang. Pang nama mang hayang ngajejeuhkeun hidep rawing. Tada ngageleter sora Marlan waktu harita sabab kahudang diingetanana kana kajadian anu lumangsung turut tumiba ka eta pilemuran. Si rawing oge sarua ingeteunana kaduh kahudang deui kana kajadian anu tumiba ka indung jeung bapana. Kang Marlan, iraha urang miang ka harga binangun teh mah. Rawing memang geus teu betah ya di lembur teh. Sabab lolobana mah tatangga teh bangun nu ngewa mah. Bener rawing. Nu mata isuk subuh urang miang. Ngan kade sing kuat ya lamun kudu leumpang jauh. Sabab lumaku teh lin lampas sakedeung rawing. Beres lah mang. Lebih suka kene miang bisa nitenan kayan di lemur sejen. Tibatan aya di lemur sorangan bari jeung kayan sok aya we papasean mah. Beting harita si rawing jeung Marlan sare tibra. Kasubuhnakeun duanana harudang sanggeus ngarasa cukup bekal keur di jalan. Da pugu ini tetang tulila. Akhirna duanana harita aringit geus nuju ka tempat nu dijugjug. Puguh rumahku teh memang jauh tacantang tu bisa tepi ka poe-sapoe. Tapi Marlan bener-bener muji ka si rawing anu jelas katingali teu capek sigana teh. Parang dahar nyimpang ka warung kapeutingan terus sare di jero tajug. Pabebeurang harita teh sanggeus 2 poe lumampah. Marlan ngajakan si rawing reureuh pikeun dahar di salah sahiji warung nu aya di eta lembur. Nu boga warung teh tetela awewe kolot anu someah ngabageakeun ka Marlan jeung si rawing. Marangga calik Ujang, bade ngeresakeun naon Ujang teh, rek dahar atawa ngopi ya Ujang. 2 alas ya malah kabeneran can kararabana naon ieu teh. Ceuk Marlan minta dahar 2 alas. Atuh si ma warung gancang harita mani iakna keranan mairan kana pamenta Marlan. Nu boga warung teh tetela beuki ngobrol deui. Teu matak aneh lamun sajeroning dahar teh bari jeung ngobrol. Katingalina mah ku emak si Ujang siga nu geus lumampah jauhnya. Di mana ri Ujang? Di lembur Jatisari mah. Oh, atuh jauh Ujang. Ari ieu saha budak? Ai maksud anak Ujang. Ceuk si ma warung bari ngareret ka si rawing. Alo itu mah ngahaja puguh hayang milu dari budak lalaki mah kudu lamparnya mah. Nya bener gitu Ujang, ulah cara anak emak boga anak lalaki teh meniku uleun pisan. Eueuh kahayang sigana teh gawe ngan ukur nangkep harigu, loba ngalamun teu puguh da eta tuh, mikiran bebeureuhna anu dibawa kabur ku rampog. Marlan kerung bari jeung neuteub ka si ma warung. Terus harita nyarita deui. Nah dibawa ku rampok kumaha kitu mah. Maksud mah teh bebereuh anak emak aya nu nyulik. Nah tuluy ditulungan. Rek kumaha nulunganna anak tuh Ujang. Saha nu wani barina oge kana karaman macan liar nu jadugna si bewok teh ya. Geus jadi korban eta mah moal aya nu wani nyusul. Ceuk si ma warung nyaritana rada humandeuar. Marlan bet jadi penasaran ngadengi omobol atau gorombolan macan liar anu disabit-sabit ku si ma warung. Nya kitu di Dharma alias si rawing harita si rawing milunanya. Naira kitu gorombolan macan liar ngaranjah ka lembur mah. Ceuk si rawing penasaran hatena. Ih, puguh geus aya saminggu nu kaliwat mah. Koredas beak, harta beak, segala rupa banda emak mah. Untung sawari mah disumputkeun dina jero taneuh deket kandang domba, lamun teu kitu mah beak kabeh lapur. Marlan ungut-ungutan. Tetela gorombolan macan liar teh beuki mah habu wae tindakanana. Lembur-lembur meh geus karanjah kabeh sigana teh. Bener-bener geus meh kabeh lembur karanjah sigana mah ku gorombolan macan liar rawing. Ceuk Marlan ngareret ka si rawing. Bener mang, karunya we ku anak nasi mak. Leungiteun bebereuna dibawa kabur ku eta gorombolan. Si ma warung ngarenghap narik napas panjang bari terus nyarita deui. Ngan eta mah manu mata kaget teh. Geus puguh ari harta banda mah, ieu mah awewe nepikeun ka dipaling sagala rupa. Bet kuasa teuing-teuingeun pisan.
Mangkaning maksud mah rek buru-buru dikawinkeun ku mak teh. Heuda pugungan hiji-hiji nak mah boga anak anu geus dewasa teh. Malah tatangga masuk nyaritakeun karunya teuing cenah ku nasibna makeno. Boga anak teh jadi ngahintul unggal poe ngan ulang jentul kalaleban ku kabogohna. Makeno nyaritakeun ngeunaan kayan kulawarga anu jadi korban kaganggasan gorombolan macan liar. Ari kudu mah dicaritakeun kuring jeung ieu Allah oge sarua deui mah mangrupa korban gorombolan macan liar. Anu memang beki dieu teh beki mah habu tindakanna mesa tiap lemburan geus karanjah ku eta karaman. Baru di lembur ujang oge saruanya beambe nyaan lamun kitu mah gagalaksakna teh gorombolan teh. Mama mikir teh nah eueuh anu mampu kitu numpes eta gorombolan ujang. Ku ayeuna mah moal aya nu sanggupkeun mah. Sabab jelas kekuatan gorombolan macan liar lain lawan-lawanan jalma biasa. Pugu memang arahli dina kaributan. Nu mata kitu ujang mama mah sok jadi prihatin kitu kan jadi anak ayeuna teh kitu be siga nu ngajubleg ulang jentul sok sieun terus ngagrebeg we gelo mama. Si keneh mending leungiteun bebeureuh mama. Ta ieu alo kuring mah leungiteun indungna diculik sarta bapana nepikeun ka hanteuna jadi korban kaganggasan si bewok. Marlan nyaritakeun ngeunaan nasib nu karandapan ku indung bapana si Rawing. Bener mak, nasib anu karandapan kuing leuwih nyeri jeung peuri karasana mak. Si Rawing milu mairan ngomong. Makenoh neuteup antep ka si Rawing asa rada kaubaran hatena. Sabab tetela geuningan aya nu leuwih goreng nasibna anu mangrupa korban gorombolan macan liar. Tapi eta si Ujang nya oge budak keneh kitu tabahnya nying hareupan cocoba sarupa kitu. Cacakan emak mah ku anak anu geus gede oge tetep be jadi pikiran jeung eta di mama anu teu kaharti teh kaayaan di ieu lembur ayeuna Ujang. Makeno beuki lila teh beuki resepeun ngobrol jeung Marlan sigana teh. Nanaon kitu nu teu kaharti teh mah? Nya ti sabang prakajadian ieu lembur diranjah ku gorombolan macan liarna si bewok. Aya nu datang dua lalaki 3 poe pisang geusna kajadian ieu lembur dirampok ari ngakukeunna nama jawara ti kulon cenah. Nya maksakeun maneh keukeuh hayang milu bubuara di ieu lembur pikeun ngajaga keamanan cenah. Ngan ayeuna teh jadi aya aturan anyar. Nah, ieu aturan anyar kumaha kitu mah? Nya setiap bulan sakali cenah kudu mere upeti ka eta 2 jalma anu ngakukeun jago ti kulon teh. Keur nya buruhan eta we meureunan jua jago nu ngajaga keamanan di ieu lembur teh we meureunan. Jadi namahan karudet kana kahirupan. Pupuh lembur teu bisa nanaon sigana teh sieun pisan ku eta 2 jago teh kitu ta Ujang. Marlan jeung si Rawing sini teuteub. Bet panasaran hate Marlannya kitu di si Rawing ku ayeuna eta beja. Atuh Marlan terus harita nanya deui. Saha cenah eta 2 jago ti kulon teh mah? Bet arane teh mah kejeng nantukeun aturan ku sorangan. Anu saurang deui mah Markup ngaranna teh anu saurang deui mah Kardan. Jeung ka awewena deui meuni hejo pisan teu kaur ningali anu luis-luis ari ngakukeun hayang ngajaga keamanan tapi dina prakna jadi loba rumah tangga anu teu aman lantaran loba awewe anu diganggu ku manehanana duaan. Si Rawing ngareret ka Marlan terus nyarita. Jelas lamun kitu mah pangaco eta jelema teh mah. Di mana cicingna eta 2 jago teh mah? Si Rawing ayeuna mah anu nanya ka Makeno. Nu mata kitu mah oge boga pikiran teh. Ari sugan teh nya berek ngajaga keamanan ieu lembur. Alah eta Gusti nu agung. Dasar. Kalahkan nu diomongkeun teh. Alah. Itu gerak. Gusti nu agung ya Allah ya Robi. Kunaon mah? Itu nu diomongkeun datang ka dari adalah Ujang. Makeno langsung pias paromanana. Sabab rentang-rentang katingali aya 2 lalaki anu geus aya umuran malah leuwih kolot batan Marlan nyamperkeun ka rabah warung. Sareretan Marlan jeung si Rawing ningali nu rentang-rentang datang. Pantes lamun ngakukeun jawara teh sabab memang milik dina wanda jeung kaayaan make kampret jeung celana pangsi hideung. Dina cangkeng belah kenca nyolegreng bedog awakna ngarareusi. Sidahna diiket barang-barang semplak. Rupa atawa keuretan beungeut oge memang pasemunu galak. Kumisna karandel pantes lamun disebut jago teh. Anu datang teh memang taya lian ti Makrup atau Markup jeung Kardan anu keur diarobrolkeun.
Sanggeus tepi ka warung Markup katingali suku katuhunan nincak kana bangku panjang hareupeun warung nu didiukeun ku Marlan jeung si Rawing. Teteupna antep ka Makenoh bari teu lila terus nyarita. Cik beta dahar geunah mah, walas we lah, bari sadiakeun keur dahar saminggueun tatatan eta. Wah, Eta sadiakeun nyato anu saminggueun atahna we. Nah, eueuh beasna duitna. Bari sakalian we mungkus keur dahar keur 5 hitung-hitung upeti be dipentayeun ayeuna. Sok lain kalah kamelong, bis dikade ku aing geuras goblok. Cek Markup harita ngajago pisan sigana teh abong ka awewe anu geus kolot. Ai Kardan harita ngadeuketan ka lebah Marlan, leungeun katuhun nepakana tak-tak Marlan bari nyarita. Kenaon ye kisana? Dahar meni disebut kitu. Lain urang dieu nya. Marlan ngareret ka Kardan. Dua tetepan harita bantrok sedengkeun si Rawi ngawaskeun bari hate geus teu kuat ku piambekeun. Kalawan sikap anu tenang Marlan terus nembalan. Memang kuring malain urang dieu. Datang ka dieu ngahajang ngadon leureuh hayang dahar. Tapi mayar daharna oge. Sabab era ari kudu teu mayar mah. Cek Marlan sikapna jelas teh sopan. Da puguh cek pamikirna eueuh hartina sopan ka jalma saperti kitu mah. Ai Markup jeung Kardan silih teuteup kawilang wanian caritaan Marlan teh. Sabab sacara teu langsung geus nyindiran ka maranehanana duaan. Markup jolnya we amek nurunkeun suku katuhuna anu nincak bangku nyamperkeun ka gigireun Marlan bari nyarita. Si laing wanian make jeung nya capek kitu sagala rupa goblok. Nyindiran ka dewek si laing cacing. Aca nyaho dewek jago di tempat, di lembur. Ngajaga keamanan goblok. Lamun nya oge anu ngajaga keamanan, ulah ngaruksa keamanan kahirupan batur atuh. Ari barang penta ngarugikeun mah jelas ngaganggu kana keamanan. Cek Marlan teh sieun ku polototna panon Markup. Atuh puguh Markup jeung Kardan jadi penasaran sabab aya jalma anyar pinami anu wani ngalawan caritanana. Maneh sigana mah geus bosen hirup meureunna nya, wani nyarita kitu ka dewe, sasilengeran. Kuring Marlan dek naon kitu? Parlan mah ngampar di jalan goblok. Is Marlan. Si Rawing kawilang budak anu wanian tur gampang kahudang nafsuna, harita terus milu nyarita. jelema kieu mah kudu diwarah mantu man. Uing oge wani gelut jeung jago butut kieu malah. Nah, ngakukeun jago tapi na jago kana hakaneun koplok teh. Si Rawing teu leum-euleum. Atuh puguh Markup jeung si Kardan teu nepikeun kabuncelik panonna puguh teu nyangka si Rawing budak satepak wani nyarita kitu. Waktosna geuning seep. Urang cekapkeun dugi ka dewe latunya. Acara dongeng kiwari kapihatur ku Wakepoh kiwari neraskeun carios si Rawing kiwari.